Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bantu dirangkas baik ini malah saling berarti. Orang di dia Sami. Kira-kira lamun abdi uruk salam sawang sulan deui arek nembalan. Rek kok Mual marah, mual ngambekan. Innalillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nah, capek ditahan nembalan. Aduh, gitu kene. Leles. Innal hamdalillah wa nusalli wa nusallim ala man la nabiyya ba'da sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Wa ba'du wa idza qara'tal qur'ana fasta'id billah ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Wa lidzalika qala ayatan fi ayatin ukhra laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sadaqallahul azim. Wa qala habibuna wa syafi'una wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inni bu'istu bidunya li'utamima makarimal akhlaq. Walidhalika qala aydan fi hadisin ukhra wallahu mawludin yuladu ala fitrah fa'abawahu yuhawidani ayunassirani ayunajjisani. Wa sadaqa rasulullah habibul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Haji ngomong ihram abang-abang geus beuting teh. Pada akhirna mulak kami ka dieu teh. Tunduh cenah. Kali nanti maghrib geus mancok di dieu. Ngantuk. Sami. Mukarramun wal muhtaramun, para alim ulama, para asatid, para hujjah, para sesepuh, para bini sepuh, khusus kasepuhan anu di kampung ieu wasana kampung Rifat Tengah anu sangat amat bisa dihargai, dihormati, anu barantos ing kamuliaan Allah. Mudah-mudahan marantena sing ditampi kamuliaan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Begitu hilap apa ngersana para al-mukarramun, iringan-iringan Kiai Bani Muda Banten anu sami bisa dihargai, dihormati, anu marantena partosan kamuliaan Allah. Mudah-mudahan sadayana sing ditampi kamuliaan Allah Subhanahu wa taala. Bapak beserta ibu, para aparatur pemerintah, para sesepuh, para kasepuhan, sadayanakum dari hiji-hiji alladzina lam yadkuruna ismahum ta'ziman wa ikraman lahu. Bernanji sok sisi bukan. Lanjut. Tiada kata yang pantas kita ucapkan di malam yang cerah ini selain marilah kita mengadahkan tangan kehadiran Allah Azza wa Jalla, melantunkan puji kehadiran Allah yang Maha Suci dengan ungkapan hati yang paling dalam, dengan ucapan lisan yang tak bertulang.
syukrin wa fi qaulin alhamdulillahirabbil alamin. Bahwasannya di malam ini kita dapat bermuajahah bermusyafahah biasa kakampelan dina ieu majlis taklim dalam rangka PHBI peringatan Hari Besar Islam yakni miladiah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pak, ieu teh sanes kebetulan, sanes kaleresan, tapi ieu teh tos qada Allah. Tos katangtuan Allah bahwa sim abdi anu tirangkas tepatna teh abdi mah hanya kacanak kecamatan Rangkas. Kabupatenna Kabupaten Lebak. Hari kampung nama abdi mah wilayah Kampung Kasisian. Desa kajero deui namina ge unik kampung abdi mah namina Kampung Tanjung. Nah, sanekres tausiah komo barjeng mah batahan mah sim abdi mah kadieu teh hanya ngalongokkeun anak noong murid anu namina Ki Edi di dieu mah. Jadi teman namina Juhedi panggilan lagi Enju. Jadi teman di dia mah panggilanna Ki Edi. Edi paingan tengi Isa kabitaeun. Kapungkur yang tahun 1887 ya. Anjeunna teh dongkap ka sim abdi ti Lampung. Masrahkeun diri hayang diajar ngaji. Abdi lamun kudu narima bingung naon nu diajarkeun karena abdi rumasa masantren ge teu lila ngaji teu bisa ya. Karena naon hiji mangsa na ngaji sim abdi masa kedeung kaduana atuh masantren ge teu kajauh teu jiga batur ngan boga keyakinan sim abdi yang namanya manfaat ilmu eta ku takdim ka guru. Karena abdi ningali kana salah siji keterangan ba'dul ulama dina kitab Ta'limu Ta'alim la yanalul ilma wa la yantabi'u bihi illa bitaqdimihi wa taqdimi ahlihi ay wa ustadi. Tidak akan tercapai ilmu, bahkan tidak akan pernah bermanfaat ilmu ketika orang itu seorang santri atau siapapun tidak mengagungkan ilmu, tidak mengagungkan ahli ilmu, dan tidak mengagungkan guru. Arta babari ari ngaji mah nu penting EQ-na daya pola pikirna cerdas. Sakadar ngomongkeun iklam anal awamila pinnahwi miatu amilin mah gampang. Nek make weruhan sira ta weruhan sire ta karena diajarkan ke guruna. Tapi yang sulit adalah manfaatnya. Karena kitab Ta'limu Ta'alim ba'dul ulama mengatakan la yanalul ilma wa la yantabi'u bihi. Tidak akan pernah tercapai ilmu, bahkan setelah tercapai pun tidak akan pernah bermanfaat ilmu ketika kita tidak mengagungkan ilmu, ketika kita tidak mengagungkan ahli ilmu, ketika kita tidak mengagungkan guru. Karena guru yang pertama adalah guru meja. Ya kadang-kadang geus abang-abang jadi kiai, ka guru meja poho. Padahal terang karena alif jabar a, alif dari alif paseu di mana? Bisa maca kitab nyaho kana B, nyaho kana C, nyaho kana zing di mana? Lamun lain ti guru teo, ti guru sosompan diajarkan alif jabar a, nun jabar nakap mim pasekum anakum. Kenapa benar? Tapi terkadang orang sok poho tak guru kadek sekarang mungkin istidraj kelak 6 tahunkah 7 tahunkah terkadang layu ilmu kita. Kenapa? Karena hafal orang juz 30
dari mulai amma ya tasa'alun dugikeun kana falak teh di mana lamun lain ti guru teo bisa ngabaceo di mana lamun lain ti guru ngaji ngayakeun istighfaran ngayakeun tasmiran kuari mungkin urang kondang jadi penceramah dari mana modal utamanya lamun lain dites ku guru ngaji teo tidak istighfaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, sing abi naminan abi badang nerangkeun rukun Islam sak itu disawer golongan itu kan menstal nguci kemampuan. Jangan sampai fobia ketika kita di hadapan panggung ulah sampai nervous. Bahasa keren nama demam panggung. Berapa benar? Ulah genang nimu di jalan bieu ngomong demam panggung teh pas belok tuh nya di Talaga Bestari teh anu ngomong demam panggung cakeun eta teh isin nalika kaluhur ngawud-wud anu ceurik segala diajar nafsu leutik bener kadang-kadang lagi assalamualaikum anu gitu ya benar. Dari situ pada awal mulanya kita mulai disiplin, mulai belajar bicara, cara menghormati, cara menguluk salam. Makanya pesan kepada anak-anakku sekalian, para santri khususnya di dia, ya, awas, ingat dari mana kamu bisa baca huruf Arab, dari mana kamu hafalna alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Dari mana? Ya. Oh. Iya maka kala aya soal ka guru mitra. Ajak. Satahun sekali. Ya. Itu atau mitra mah kewajiban pribadi. Teu kudu ka guru bae. Ka guru mulyakeun, agungkeun. Karena tercapai dan manfaat ilmu sumbernya dari situ. Kan bae ieu mah nya dali mah teu biasa ngabojeng teu bisa heureuy ya ieu mah hitung-hitung magahan si abdi pribadi bae entak para jamaah sadayana lewat peringatan miladiahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ieu urang pan Rasul oge nyebutkeun ini buistu fi dunya li utamima makarimal akhlak. Ini itu sesungguhnya aku kata Rasul diutus ke muka bumi ini, ke dunia ini menyempurnakan kemuliaan akhlak. Apa artinya? Sebenarnya kita sudah punya akhlak dan mulia, tapi disempurnakan. Dari mana kok bisa disempurnakan? Di saat kita lalai, di saat kurang poho, di saat kurang tengeh, ya. Di saat kurang pemikiran, sangkaan orang mah orang teh sopan bae, horeng teh cek batur aya teu adabna, tak didinya. Sangkaan orang mah orang teh misalkan bisa bae ngapak ngawak dari panggung ke panggung, ternyata guru orang ejah-ejahan terbengkalai, lalai. Mungkin sekarang istidrojnya Allah kelihatan, tapi suatu saat jangan sampai ada kalimat mantan penceramah, jangan sampai ada kalimat mantan kori. Kau mau jadi mantan kiai mah? Naudzubillah ini. Mantan RT mah loba, mantan RW aya, mantan jaro loba. Ya. Tapi ayah mantan kiai, emang ayah beda kiai pensiun. Wah mau ke Jakarta. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tema Maulidan. Kenapa Rasulullah mempunyai gelar begitu banyak? Gelar Rasulullah mempunyai gelar Al-Mukhtar, Al-Mustafa, manusia yang terpilih dan manusia yang dipilih. Kenapa? Karena beliau adalah 99%
menggunakan akhlak. Dan gelar itu tidak semudah membalikan telapak tangan, tidak semudah mengucapkan kata bim salabim abrakadabra, tapi ada ujian dan ujian di dalamnya, sehingga beliau tertata karena ujian, tangguh karena ujian, tidak runtuh karena hempasan angin. Maka beliau layak punya gelar Al-Mukhtar, punya gelar Al-Mustafa. Kenapa? Karena dari semenjak dalam kandungan ibunya pun beliau diuji dan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa ujiannya beliau? Anu pertama, ujian Kangjeng Nabi teh dijadikan anak yatim. Jadi anak yatim dina kandungan kene usia teh sabaraha cenah? 2 bulan. Pak. Oh katanya tarima beres lah belum ya? Katanya mah kajian dibaca-baca katanya Pak. Usia Kanjeng Nabi pansek dina ngerawi teh dina berjanji. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi walamma tamma min hamlihi shahran ala al-mashhur al-akhwal al-mukhtalifatil marwiyah tuwfiya bil madinati syarifatil munawwarati Abu Abdullah walamma tamma min hamlihi syahrani, ketika sempurna Kanjeng Nabi dihamilkan 2 bulan. Menurut kaul masyhur, kalaupun ikhtilaf riwayatnya, al-akhwalil masyhur mukhtalifatil marwi, kaulnya masyhur tapi ikhtilaf riwayatnya, terngiang kabar dari sana. Nun jauh di sana, di kampung Nazariyah atau kampung Najran, tuwfiya bil Madinati syarifatil munawwarah, diwafatkannya ya, di Kabupaten Madinah yang dulunya Yasrib, sekarang sudah menjadi gelar Madinatul Munawwarah, Madinah yang bercahaya. Siapa yang wafat? Abuhu Abdullah, ayahandanya yaitu Sayyid Abdullah. Beliau dijadikan yatim, diuji oleh Allah. Kenapa? Karena kata Rasul, maka Nabi wa Ali, sebab tina nahan lapar engkena leuleus, ingat ka Allah, lobakeun dikir, lobakeun tahajud, lobakeun salat hajat, ngapalkeun mutolaah. Acan-acan dewek mah ngaji lagi ke karat amil doang. Karena amil dibulak balik, diapalkan dan dibulak balik itu ukur. Dia ngambil dibulak balik tadi nak kawetan kapulon tuh, tipulon kawetan kan tuh ya. Diapalkan maksudnya. Ujian teh. Mondok biasa namanjang jadi mondok sarena. Anu tadina sore bae lepak keur di imah mah ya. Sore bae ti sore kene datang ka subuh kaberangan barang ka pasantren pondok sarena ya. Tadina mah ulin bae keur di imah mah barang ka pasantren mondok ulina pendekeun mantap di ngaranan pondok pasantren. Pondok eta artinya pendekeun, pasantren itu didikan imajinasi kahayang, pendekeun hayang ulin, pendekeun hayang dahar, pendekeun hayang sare, ulah sare bae, ulah dahar bae ya. Engke bisa jadi dilakob sinahim ya, daharna gembul dikobongna nyatu gitu mesti eta. Dan ketika sudah ujiannya beres, lulus, Rasul diuji jadi anak yatim. Beliau sabar dalam kandungan. Abah rela begitu lahir digunjingkan oleh teman-temannya.
Cek istilah bahasa tukang gering mah kieu eta kanjeng Nabi nuju alit dipoyokan ku babaturanna Muhammad teu boga apa-apa Muhammad teu boga apa-apa dilema bagi beliau. Nu mantap kanjeng Nabi bertanya, "Ya Ummi, aina abi?" Wahai ibu, di mana bapak? Aminah nangis ketika ditanyakan ku anak bapaknya di mana. Rek dibejakeun maut jacan wancina teh dibejakeun jakumaha. Akhirnya beliau minta izin usia 5 tahun di saat itu kanjeng Nabi. Minta izin ka mertuana ka Abdul Muthalib. Cek Aminah, "Pak, abi izinan abdi bade ziarah ka sang suami di Najran, di kampung Najran desa Bani Nijar, Kecamatan Nazariyah, Kabupaten Madinah atau Yasrib." Berangkatlah cek Abdul Muthalib manggaso. Berangkat kanjeng Nabi kecil sareng Aminah ibundanya. Ziarah ke sana di usia 5 tahun. Setelah ziarah, apakah kanjeng Nabi ziarah nah itu menangis? Tidak. Kenapa? Karena orang temenang. Apakah minta ke bapak? Pak, aceng doakeun nya ku bapak. Henteu. Da teu meunang minta ka kuburan mah. Nu mantap cek kanjeng Nabi kalimatna teh wala taziru ziyaratal qabri wa ila fajuha. Jangan ziarah kamu ke kuburan. Kalau memang bisa silakan ziarah. Wala tas'al. Jangan meminta ke kuburan. Yang mau kuburan ki buyut di jalan ke depan tak? Ya buyut. Ya pulang jarang. Oh, dia cenang isu kali nomor sabaran nu keluar. Tanyakeun tau ge teh meset. Bawa nomor genap beureun nya genap dalaban hawa. Lanjut cek ki buyut teh horeng diburian teh diburian ki buyut eta aya tangkal teureum. Dina tangkal teureum na aya tokean cek toke oke. Oh berarti bener oke. Kan musyrik. Kanjeng Nabi kecil di saat itu karena fitrahnya sudah terlihat. Beliau hanya mendoakan kepada sang ayah ketika di saat diajak jarak ku ibundanya. Apakah kuburan Said Abdullah di menak-menak, di gagah-gagah, di raja-raja? Henteu, biasa wae. Padahal eta teh bapana Kanjeng Nabi loh. Tapi sugan kumoh itu di Bahmer biasa-biasa saja. Kenapa? Karena tenang kuburan dibangun. Kiai lain wali lain RTG itu jadi. Ini kuburan yang di keramik. Tanpa serakain itu jelema. Berapa benar? Ayat itu di daya. Ngomong kuburan. Habis Nabi. Ya di tanah wakaf, kuburan di keramik deh. Ya. Atau kayak batu lamun maut, di mana ngubur aja kalah. Macam kuburan bapak kami, itu jangan baik sih kubur, jadi tanah iya. Macam kayak kami jarahna ziarah itu ngadoakeun. Keur eta kuburan dan ditiruan apa teh masalah, ini jadi iya mah, jadi tanah. Hadi makla dibake di Madinah. Numpuk eta kahandap dikubur jelema numpuk kahandap lamun cenah kudu pindah lamun cenah kudu ngagali di kuburan nu sajen teman-teman moal mahi sakali hajian dan maut sabaraha ya. Tiap waktu nyolakeun aya 10 aya 11 ya. Beres teh salat dohor imam ngomong sallu alal amwat nyolakeun mayit. Keluargana nu ngajagaan di pantau nu medan amplop. Biasa bae beres nyolakeun teh baralik bae di besi laro. Urang apa matas nyolakeun mayit tah atuh ngajedogeun lah jero musala. Di amplop lawang mana dah. Tulak tidak beneran amplop. Teu kabere dah ayo nyari hidung bae. Di dieu mah dirakas. Sarwa. Aku dari Pak Sarwa. Sarwa. Barasa orang aku lagi gitu. Lebih gede deh. Jauh beda gitu. Penonton penyakit kos itu semua kan. Doang nama bapak ini terangkas ke dia. Harga mayat naik.
di Masjidil Haram kadang-kala nyampe lama pahit jalan dan Ka'bah balik-balik habis kelata sugan lawan mana dak ya bagi Ka'bah entah budal-budal baik dan dikubur semuanya di maklah numpuk eta kurang tersusun ke anak karena beres kan dibangun di luburan yang kayak dilogakan deh itu ngabak dikuburnya deh setiap gas bosok ditimpa di bosok timpa gitu jangan gitu teh masa ketika ziarah lah karena kan boga ngaran ila hadrati khususon abi bapak kula anu umi emak kula anu binti anu kan gitu nu ngalampengkeun mah engke hadarat hadiah berapa benar sana jangan orang jalan di kuburan batur ya abang-abang orang ngejalan di kuburan cek tetangga kamu di kuburan masih tidak gara dia tetap kodoh macam capean hadarat deh ini arah kemual alas kalau barang mau ngentah hamburakan hirup ngegedak di kuburan mah jarah doi dinya disalahkan di kuburan makula di mana cek kan gitu mantap para dulur jamaah sadayana yuk orang tauladani Rasulullah ya karena Rasulullah gecek Al-Qur'ana uswatun hasanah suri tauladan yang baik Aisyah balen mau bisa orang mah seseleh aya ngagalakonan sunah kanjeng Nabi sabalen moal kudu bisa ngadon puyuh buntutan orang tak-takan moal aya berapa benar neangan manuk puyuh buntutan orang etak-takan manimuan kurang kudu nengal karena surah Rasul mah tapi minimal sakmen sakmen itu seletik men mah ibunya gesernya seletik karena sunah Rasul da ayeuna lamun ku urang dititenan sunah pilih ka Rasul urang osok tara gampang surah syariah nama sunah fi'liyah kabeh diantawisna sunah fi'liyah Rasul sare tinggal dina kitab Syaratun Nabawiyah di dalam kitab Syaratun Nabawiyah Rasul setiap kali sare sirahna kabeh kaler mayuna kakulon panangan katuhu dianggo bantal kurang sok sare gitu tilok sakalina sare kos gitu keur ngalamun mentah di PHK bener sakali nakar gitu tas ngalamun pedah parena ku keong ya. Gabahna teu mancat ya. Berapa benar? Eta sunah pilihan Rasul sirahna kabeh kaler mayuna menghadap ka kiblat panangan katuh dianggo bandar mungkin ungi nalika pegel ieu si panangan gugah ngalamun salat tahajud itu Rasul urang sok itu ibu sok udang tiba-tiba sok hah? naon? ih tiba itu mantak cah tak kamar mandi naga belakang sih mangga datang pola mapan anu sieun ya diudangkeun salakina deui kakak pareum lampu kita ngapa di udang kakak udang abdi ayang ki grade geus sekuat atau kali itu beranjak ke dapur sieun bisa awe riwa bisa aya kuntianak ka kuntianak bae sieun kamu ka kuntil bapak ka kuntil bapak teh sieun ka kuntil anak dah akhirnya tuh diundangkeun bapakna udang salakina niluh udang ibuna nya istrina kieu di kamar mandi bapak lagi loki suka ngalau udah hati balik deh ke kamar sare deh nanti mana nangau lah coba sunah Rasul padahal Rasul amun syariahna ya ayyuhal mudassir jalma nu keur sasimut udah tiba-tiba sholat ya ayyuhal mujammil qum milail jalma anu keur ngaringkuk hudang tengah peuting ibadah Al-Qur'an memerintah Kangjeng Nabi mah hudang tahajud dan orang geser kehelanan geser mulai mencintai Nabi mulai cinta karena sunnah Nabi hiji lobakeun baca sholawat rayakeun maulidan
Keur we cenah aya saware jalma ngomongkeun peringatan mulut bid'ah, geus tah mulut didenge. Aja dijawab ge percuma. Nek bid'ah nek teu deuk sabodo. Mancan mulut-mulut bid'ah, orang-orang itu bid'ah. Elos. Ai kudu ngomong bid'ah mah baju nu dipake ke bid'ah hari kitu. Namun teu bid'ah teu pake baju. Jadi nak kitab dina keteranganna kan dititahkeun nutup aurat, lain tah pake baju. Berapa benar? Nutup aurat ku letak teh bisa. Ya letak di sawah, kurang tutupan kena kanjut. Nutup aurat tutupan. Bisa. Ih pakai baju ke bid'ah. Bahkan bisa jadi musyrik lamun baju pakai baju hayang gagah teuing mah. Berapa benar? Muntak urang mah moal hese. Ganjalan cikana boga ganjalan cikana di leungit. Nah. Abdi lempar. Bari kakek kieu punten. Jaku hayang kade merek BHS nah. Atuh musik. Kayak gitu. Ya semua baca ke bid'ah. Di parentahna ge nutupan aurat. Nementek lamun aya sawareja nyarioskeun bahwa peringatan maulid bid'ah, peringatan sawareja geus anta kula jawab. Percuma. Ya. Menang teh sohor urang. Isi. Aduh dalil, benar. Anta kula selesai. Sampai ngomong bid'ah, bilang dolalah, nek teu macet sia bae coba. Anta baris. Di temalan ngadon, gelut jajan wani pan urang. Ke sekolah. Gede omong doa kan ke sekolah, dapat berapa banyak? Urang geus sapo, mah atuh gede omong doa, nafsu mah saeuh. Nafsu ngaranjuk badan ngarieu teh. Ngomong mah amprekan pang anak dicarekan. Gitu. Jadi ku injo bae kata raja ngaguri urang mah. Benar. Abi kadang-kadang lamun kerja kermuriang saeutik. Ngomong pernah di kuringan ku majikan coba wayana ieu bawakeun teh mana. Incu ucing-ucingan raja ka dieu. Hai ngarieu kabeh katanya incu. Benar. Eta. Gaya nafsu urang. Mantap Pak, Bo, ayo. Sadayana ari malain magahan ngajak. Ayo urang setik-setik geser mulai mencintai sunnah Sunnah pilih deh mana? Saja bati sare, sunnah pilih kanjeng Nabi teh makan Pak. Iya makan kanjeng Nabi cek dina riwayat Kitab Sahih Nabawiyah hanya 3 jari. Nyieun huapna. Kanjeng Nabi ngahuapkeun eta pulukan korma hanya 3 jari. Terus 3 jari geus diasupkeun kana mulut dikunyah. Lain dihitung eta ngagayem lain, tapi di tengahtan dikira-kira 40 kali kira-kira aya hitungan malah mungkin dia. Emang dikira-kira geus lembut nembe diteureun. Bahasa Inggrisnya mah ditelep. Bahasa Inggris bisa nanti. Bahasa rangkas begitu belah. Kenapa? Lembut, cek ilmu kesehatan. Kalau kita makan makanan masuk yang ke perut dengan lembut, tak akan pernah terjadi yang namanya sembelit. Tak akan pernah terjadi yang namanya sakit coba Nabi kabejan dari Nabi Adam sampai kajian Nabi Muhammad. Kadang itu Rasul nulis betul. Pernah tak ada yang dengar riwayat? Nah, kenapa? Karena disiplin makan lauran. Makan nasi samit, makan liwet, waktu liwat kamu ngilu kabeh. Wah, sambal euy. 5 ramok nyau kabeh. Wow. Ieu tangan kiri pipi luar buat teh dicekel. Teu aya buat teh lauk asin dipentang. Mana nenggal kana sunah Nabi coba? Heh. Terkalangan jelema biasa, terkalangan kiai, keur babarengan jeung kiai deui. Semua pakai kos gitu. Apa di pesantren mah? Ya. Balak kan. Kamu mau bermasak tos 8 balak. Hagara, geus aya komando begitu, sistem gugur kan. Sistem gugur. Geus ka bagian geus pakai. Eta gila, sistem gugur dahar balang. Kalau sudah tidak masuk kala, atau sorry, Turki malah itu. Turki. Teu aya bedah, geus gugur. Ka bagian kalang deui. Makanya ayeuna Pak, ayeuna mun urang aya keneh ruh dina jasad urang, aya keneh napas dina badan urang, masih keneh urang bisa harokah, bisa bergerak.
coba seetik geser mulai mencintai Kangjeng Nabi, mulai lakonan sunah-sunah Nabi. Da Kangjeng Nabi tengis jelas lakon kana lakum fi Rasulillah uswatun. Eta tentu nanti Allah. Lakon kana pasti kalimat lagi kod huruf tahqiq. Nah, lamun jel hakna. Pasti kana kajen huruf nakis tapi tak dulu alal yakin. Pasti aya pikeun araranjeun di utusan Allah teh suri tauladan yang baik. Picontoheun anu hade. Figur sentral, the big power, you know? No. Itu nanti yang mau gitu. Mana kita? Ya. Di situ tempatnya. Ayo. Pan eta teh di mana kok bisa kos kitu? Kangjeng Nabi sare jiga kitu, makan jiga kitu, gosok gigina jiga kitu dari mana? Termasuk hitan jiga kitu dari mana? Dari itba'nya Rasul yang terdahulu, yaitu Sayyidina Nabi Allah Ibrahim alaihi Salam. Thumma auhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa. Apa kana sambung bae Allah. Ulah meleh kori pandengar. Eta urang pada ngap kabehan. Satu-satu. Sama abdi dalam ngapan rugi. Wallahu a'lam bishawab. Tsumma auhayna mangka kari-kari kami mere wahyu ka anjeun Muhammad. Anita birmillah supaya ikuti milahnya Ibrahim. Ada yang memaknai milah itu adalah agama, ada yang memaknai milah itu adalah aturan, ada yang memaknai milah itu adalah syariat. Kalau menurut keterangan di kitab tafsir Jalalain atau Jalalain, ya, itu Imam Jalaluddin Al-Mahil sareng Imam Jalaluddin As-Suyuti itu kalimatnya milah itu adalah agama. Tapi kalau di kitab tafsir Munir, milah itu adalah tuntunan, aturan. Di kitab tafsir Sawi itu pagawean, milah itu. Dan tidak semuanya pagawean atau aturan Nabi Ibrahim harus diikuti oleh Kangjeng Nabi. Kalimat lagi hanifah, condong. Condong itu artinya tidak semuanya syariat Ibrahim dipakai oleh syariat Kangjeng Nabi. Tapi ada sebagian syariat Nabi Ibrahim yang dilakukan oleh syariat Kangjeng Nabi. Aku ganti amat yang balantir. Oke, dan lu biar nih kayak gitu. Oh, baik. Masjid dahar para jamaah sadayana kutipan milad seperti itu. Ya, maka nahyola orang mulai mencintai Kangjeng Nabi lewat sunnah, baca sholawat ulah ese. Ratib para habaib dari Masya Allah tabarakallah ya. Beliau berani mimpin baca sholawat, baca ratib dengan lentang nadanya yang begitu syahdu. Abdi bae di kamar sampai kapur. Dari mana? Itu ngantuk. Luar biasa. Coba mulai udah. Mulai baca sholawat. Salatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah qadiyati qalatilati adrikni. Atau bahasa salawat maulidnya sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nah ibu-ibu ya gawean aja bu ngageong anak temening eta nah di dapur masak sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Itu ayo dibaca bari jangan trekken gas bari kukumba bari nyeusehan bacakeun sholawat ieu mah keur nyeusehan jeung malah lain ngaca sholawat kalah nyanyi bahasa teh nya bahasa nyeusehan ieu ada lagi nyeusehan teu bahasa gitu. Hadirin bapak milah ibu anu dirahmatan ku Allah nya salajengna tos bae mah tentang miladiah kutipan suri teladan yang baik Rasul. Ena menyangkut masalah pondok pesantren ieu. Sim abdi wiat kepada bapak sadayana khususnya ka urang Rimpak Tengah
kepada kasepuhan, kepada ajengan. Ieu teh sanaos lain anak pribadi tapi anak didik si Abdi. Ya di tahun nyaeta 87 ya dugikeun ka THF tahun 85 ya. 85 dugikeun ke tahun 88. Anjeunna di Tanjong dan Abdi ku Abdi dijurungkeun karena kapungkur ge anjeunna mah rada ayaan leh kana ngabaceo. Ya. Karena di pondok eta sok ngayakeun muhadharah latihan ceramah. Eta kieu di mah rada ayaan leh makana ku Abdi beres diizinan keluar beceng keluar bae. Ka mana cenah mah Abdi mondokna. Nah, kalaresan Abdi sok waktu eta deukeut jeung Al Mukarram Haji Budoli. Geus kitu kan Haji bae. Dititipkeun ku Abdi. Ya. Gitu. Bae anak kitu nya nitip. Ngaranna Juhedi. Jadi teh Abdi teh itu ngomong Juhedi bae enjuh panggilanna. Datang kana Budoli. Ganti ngaran. Tapi wios ya. Ya. Ayeuna alhamdulillah Abdi nitip ka urang di khususna ka urang di Tengah bilih bisi nyaeta seueur perilaku atau sikap anu kira merenah sing gede ngamaklum nya banyak. Ya punya. Itu kumargi sanajan bari jeung pan warugana doang. Ya, ngaran doang atau kiai ge cek jalema gua macet Allah masane satana pitacan. Abdi cek jalema disebut kiai ge pimpinan pondok gua cek Allah mah teh naonan. Ya, gua abdi teh jelema wala kahejo. Ya, kadang kalapan bisa ceramah mah di dieu nyareakanan jelema. Ceramah kudu salat, kudu naon, kudu balik abdi karangkas beureun ka peutingan. Justru buka berangan. Ya. Kan eta cara membagahan batur wah salat subuh abdi ka berangan tapi balik liantai eta. Ieu kudu ngomong. Ya. Buah marata kieu kos kitu bicara mah meureun. Di mana kasa pade teu ngalipat batur dan abdi bae. Abdi kamari cara mah di Sukabumi teh di mereka. Sawaun. Depan balik dah ka dieu meureun subuh. Nya memeh subuh tanggung. Kadengan benanggar supaya keleur kan urang eta kongkorong aku po. Ai kongkorong kota teh. Ada usoli lagi pan pirang subuh lain. Ya, juhata acara usoli pada subrang. Subuh beurang. Subuh menjelang beurang. Usoli pada subrang. Bisa kadang-kadang magahanna juga abdi ngomong, "Bawa abdi leuwih goreng." Bawa abdi teh naonan. Ya, maka Nabi mah pupujuk kasadayana ge anak alhamdulillah tah hadisan biniam sanes agul ku payung butut sanes sagara nguyahan maneh nya alumni dari ibtidaiyah eta tos seueur anu gaduh santri deui tos girang langkung sekitar kana 10 anu gaduh para santren nya abdi ngadirikeun pondok eta tahun 84 di situ dinobatkan di Pasianami Darul Ibtida. Kenapa Darul Ibtida? Karena eta lembur teh lembur Tanjong, lembur semi tengah-tengahna leuweung tadi buka ku abdi. Antara dikarenakan Darul Ibtida desa pertama karena nyambungkeun antara kampung Tanjong sareng kampung semi. Gitu. Tak ayeuna abdi meureun dipeunnya dipundut ku Edi dari lain-lain gameureun guruna. Cek paribasa teh mah abdi dipundut cenah pangpasiankeun mah ieu pondok teh ya. Cek abdi teh sugan Aceng boga. Ari bisa kadang-kala Aceng mah kan ka anak-anak teh. Sugan Aceng boga, Aceng kuisan. Ya. Aceng mah Aceng geus kuisan mah. Sugan Aceng boga ngaran Aceng nama Al-Madani. Ya. Oh mun. Ari mangga teu naon. Ya. Cek kalau teh mah bahasa Palakia dina kitab Daud Palaki pan sok aya hitung-hitungan teh. Oh mun sakitu bagus Ceng. Dan ulama ke Madaniyah Al-Madani bae sesuai maka tiwangi ayeuna ya. Sim abdi meureun atas nama guruna ya gitu abdi sanes ya aku masih terbangga karena sekalipun kita banyak alumni belum tentu alumni mengakui kita ya sekalipun orang loba santri nu jadi kiai belum tentu eta santri ngaku ka guruna ka urang sebagai guruna maka abdi hanya kalaresan nya ka Edi teh deukeut ya abdi diresmikeun ayeuna ieu pondok pesantren teh dinamakan Pondok Pesantren Al-Madani ya mudah-mudahan sing berkah amin sing seueur santrina amin sing manfaat ilmuna amin serta bisa ngadidik para santrina amin santrina oge sing manfaat ilmuna amin Allah hadiniyah wa quliniyatin salabil hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah aya nama jadi aya nama kumana lamun kira-kira ditanya pondok pesantren Al-Madani. Mangga mampir heula ka pesantren abdi ka Al-Madani panros. Ya. Eta ku kitu doang resmi. Jadi nikah di terok loba. Eta nikah tadi mah haram, pakaian haram. Tapi begitu terima saya nikah kepada anu binti Mas. Sakitu doang, sah eta. Berapa benar? Itulah hebatnya Islam. Kenapa bisa sah? Karena ada hubungan dua kalimat bernama kalimat syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Hati beres anak batur bisa kurang di paparok. Apa benar? Jadi pamajikan. Menurut dipulangkan di dona. Berang semoga anak dipulangkan di paparok anak. Tuh lah pemajikan bah. Itulah mungkin pepejehnya Aceng terutama para santri ketika ingat tadinya Bapak Tama Haji bahwa tidak akan pernah tercapai ilmu dan tidak akan pernah manfaat ilmu ketika kita tidak memuliakan ilmu itu sendiri. Karena kitab jika ada ceng ulah ditenem di panghandapna, handap mah pakaian baik, pakaian dalam di handap, pakaian samping di ada luhur, baju di luhurna, papel kitab di luhurna ada Quran. Itu cara nyusup, itu cara ngagungkeun ilmu. Karena eta kitab teh aya isina ilmu lamun kurang kakaji. Ulai mah kitab yo dihandap pati dihan ku sempak. Uyuhan tak kitab teh baresin ge. Ya mana? Enggak ulah gagabah lamun tadi kita tiba-tiba asup ka kolok. Kobong asana pisieun amat. Karena kitab nang ngamuk hadamna meureun. Nak baresin teh jadi ka bakep ku sempak. Ya ada, eta kurang adab. Ya, susun rapi, ya, eta nu rapi. Paling tinggi Quran. Di lawan Quran lah enak naon deui kecuali kenteng dengan langitan. Ya, eta lamun dijar lamun Allah langit kalau kenteng atuh nya Quran di awang-awang kan. Itu cara adab yang ngagungkeun ilmu. Ngagungkeun ahli ilmu hormat kepada kiai. Sekalipun itu bukan guru. Karena mereka adalah orang yang punya ilmu. Ya. Kangjeng Nabi baik, ya. Kumaha ngahargaan ka Nabi. Cekanya Nabi ana madinatul ilmi wa aliyu babuha. Paman aradal Madinah bayatiha bibabiha. Cekanya Nabi kaulah budak ilmu tapi Ali pintunya. Apabila mau masuk kepadaku, masuklah ke Ali dulu. Bayatiha bibabiha. Datang ke pantai terus ke Ali. Artinya nah, saling menghargai karena boga ilmu sanajan lain guru hargai. Ya. Para kiai ya, hormati ulah diharuan. Nah, komo keur ceramah dieureunkeun mah ku jaro. Benar-benar nanti tuh. Ya, gimana tuh? Tasih nama dia ku jaro cara kana gitu. Kumaha tadina teh jaro teh oknum nya. Amin. Akhirnya panjai geus disampereun mem. Melek. Gitu. Panginten Bapak Ibu sanes kirang sono nya abdi nerangkeun maulid dan parantos ngaresmikeun pesantren di parantos. Ratib terus dibaca marah dibaca sakitu bae. Adi mah lain tukang ceramah. Ya, adi mah hanya sebatas dedeh kabun anak. Mudah-mudahan ieu teh barokah. Nya kapungkur nuju ieu ngabebenah ieu abdi ngincak ka dieu. Kamari-kamari nuju peletakan pertama abdi ka dieu. Kamari-kamari ka dieu nya enak mudah-mudahan ieu mudah-mudahan abdi sanes pangberkah misalnya. Ngan sugan bae mawa hikmah di balik eta. Ya, itu. Karena yakin ya ulah mun cek paribasa naon namina ibadahna sarena bae ge ai jalma alimah pohara naumul alim khairun min ibadatin jahil. Sarena para jalma ahli ilmu lain sare kiai lain dia ya. Naumul alim itu orang yang punya ilmu, artinya orang yang menggunakan ilmunya ya. Lebih bagus daripada ibadahna jalma bodoh. Itu makanya araranjeun saranti sadayana mudah-mudahan ku ayana pasantren di dieu atuh urang ribak tengah kabawa ku berkahna. Kabawa ku pada sararehatna, panjang umurna, dijauhkeun balaina. Kan ulah panjang teuing bisi batur geus kiamat mah hirup bae. Kumaha coba sedang bae sedang ya.
gitu. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.